Saya kumaha itu janji saminggu 2 minggu isukan kan mayar-mayar keneh da aing ge butuh atuh. Ka imahna sia ku aing teang. Ki, kumaha sia teh mah teh janji hutang saminggu sia teh ieu 2 minggu sia teh rek mayar mah. Bos lain teh hayang mayar hutang tinggal ibu daki geus saminggu teu sakola-sakola beas ge can kabeli nya eta. Pamajikan keur kaluar dengan jang meuli beas kumaha tuh bos. Aing asa teu tega sakarunya ka maneh euy jeung budak maneh. Heuh atuh aing balik heula. Oh, hampuranya bos. Ade ayeuna mah isukan lamun aya nu nagih deui kudu kitu heueuh. Jik ayeuna mah jajan we ieu. Jajan jik buru indit. Dia geuning eta maneh loba duitna. Itu tuh si bapak tadi. Tebaleg ngomong teu gablek duit si anjing, tagih tebaleg maneh mah. Aduh, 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 aduh.